tinggal palih kaler teh aya kareta api lewat, kareta seunu ayeuna mah geus teu diganti ku kareta seunu deui, kareta listrik, kareta mesin. Wah ku manusia mah daya nu teu diakalan, mah hiji perkara nu sulit nu bangga ku manusia mah jurig sakti setan kawasa teu leuwih mulia tibatan manusia. Ai manusia mah boga budi pamili akal tarekah, naon nu teu bisa diakalan, tanggal kai anu ngacekir sagede gede oge, sagede beuteung munding, nah diakalan bisa jadi bahan rumah, nah diragaji, nepikeun dijieun kusen, dijieun usuk, kulantaran diakalan. Sabab manusia boga akal, boga budi pamilina akal tarekah, eueuh nu teu bisa diakalan ku manusia, ngan manusia teh lobana mah teu ngaji diri ngaji rasa. Anu beunghar teu ngaji diri teu ngaji rasa, mantak belajar we puasa. Ai puasa teh ngarah merasakeun kalapar orang miskin nu tara dahar. Nu daharna nu biasa tara dahar jeung daging. Bulan puasa mah sok ngaraksakeun dahar jeung daging. Urang nu beunghar mun boga daging sok hapakeun mesin, sodakohan kuna ku duitna rek ku dagingna rek ku barangna teu nanaon, mudah-mudahan we kasayan sasi saum teh mumpung aya rezekina sok sodakohkeun. As-sodaqatu tanpaul bala, sodaqah teh matak nolak kana balai dunya balai akhirat. Urang seringkeun sodakoh, ngomong anu geus nisob mah ulah salah, wa atiu zakah wa itu matak ya mah sok aya dina Al-Qur'an oge geuningan wa atiu shalah wa atiu zakah. Urang teh haden nomor hiji mah salat. Salat nu 5 waktu mah eta mah hiji wadah lamun urang boga kasayan sakumaha sagede gunung sagede jagat oge, lamun urangna tanpa salat mah moal kawadahan mawur urang wadahan ku salat. Salat teh penting, ulah yang penting salat penting. Salat mah pang penting-pentingna. Lobana mah yang penting mah salat we. Ai salat mah kedah manjing waktu. Salat jeung kedah apa dina syarat rukuna salat. Tapi urang mah angin Allohe nu langkung uninga cik paribasna tiasa dina rarakatanana oge tanyakeun kanu tiasaeun, tanyakeun kanu ngartos, kudu bolo alewoh. Mudah-mudahan kasayan ibu kasayan bapa teh sing kengeng rahmat, sing meneng barokah, sing kengeng rahmat, sing kengeng kabagjaan dunya bagjaan akhiratnya. Urang mah alhamdulillah kahirupan dunya teh geuningan abah ge bisa kukulintingan teh kayaan sehat. Lamun teu sehat mah bujeng-bujeng anu keur ngayak-yak we meureun di bumi bisa atrok-atrokan kieu umarah bisa ngajalankeun puasa. Kulantaran awakna teu sehat sagala disarek. Ayeuna mah kulantaran abah nuju sehat. Lamun teu saum mah sagala dihuapkeun, pangrakus-rakusna manusia mah sapoe sabaraha anu dihuapkeun ku jalema. Teu aya anu teu dihuapkeun. Aya dagingna, aya laukna, aya sanguna, aya lalabna, aya samalna dituang sadayana. Mantak manusia mah pangloba-lobana kadaharanana. Tapi sato mah lamun asup ka kebon, daunna we dituang teh moal sagala disanak. Ai manusia mah nyabutina, nya tangkalna, nya daunna, nya pagerna. Geus we. Mantah kalakuan manusia ulah ciga hayam. Hayam mah kecus lumpat we udag-udag di awe sejen. Tapi kalakuan mah kudu siga manuk. Manuk mah kerja sama. Ngasihan tuangeun ka murang kalihna, ka budakna. Berjuang.